warahmatullahi wabarakatuh. Lembur Kuring, karya Gilang. Endah pisan lembur kuring, disawang ti kaanggangan, biru paul pagunungan, kasimbutan ku halimun. Pasawahan uplak-aplak, patani keur barang pelak, saban poe ngucur kesang, engke panen bakal senang. Manuk-manuk ngahariring, dina tangkal dadap cangkring, dedeh teuing nungguan pare karoneng. Waas pisan lembur kuring, tempat endah matak tingtrim, alam paparin pangeran, kudu diriksa jeung dijaring. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.